Gusti Yesus datang sangkan urang nu percaya nampi kahirupan, hirup langgeng, sarta hirup anu pinuh ku kacukupan. Sampurasun Baraya Sunda. Sing carincing pageuh kancing, sing saringset pageuh iket. Kunaon? Sabab iblis saibarat singa anu ngurilingan urang sarta guar gaur siap newak keur nu rek dileglegna. Baraya Sunda, iblis datang saibarat bangsat anu rek maling, ngarogahala, sarta anu ngabinasa. Tapi puji Gusti, Gusti Yesus datang sangkan urang nu percaya nampi kahirupan, hirup langgeng, sarta hirup anu pinuh ku kacukupan. Gusti Yesus ngaberkahan.